Pak suami tos angkat jualan hayu urang rencangan abi beberes bumi. Halo assalamualaikum para baraya sadayana kumaha kabarna. Hayu urang rencangan abi ngerjakeun rutinitas sehari-hari. Tapi sate acan kitu abdi bade ngenalkeun diri heula. Nami abi teh Ratna, kawitna ti Cipancar, Desa Cipancar, Curug Cijalu, Serang Panjang, Subang. Salam kenalnya ka para baraya sadayana. Tos lanjut ayeuna mah urang beberes heula kasur. Ieu tempat pertama anu ku abdi sok diberesan pang payuna. Beres-beres heula ieu bantalna. Sambil beberes abdi bade sakantenan nyarita. Bade nyarita naon atuh teteh? Awal mula abdi ngiringan FB Pro. Awal nama ti payun abdi teh sok ngadamel konten teh nu biasa we nu random. Sate acan kawas ayeuna ngambil satu tema nyaeta tema keseharian. Dan naon atuh ibu-ibu mahnya bade nyanak tema komedi da abdi teh teu aya bakat ngahibur. Bade tema edukasi abdi teh da can terang nanaon komo ayeuna nembe kawitan pisan terjun di FB Pro teh. Tos we abdi teh memutuskan nganggo tema konten keseharian. Ari pajar tehnya awal-awal ngonten mah gampil. Paling ge tinggal rekam, urang beberes, urang nyapu, urang nyeusehan, urang ngalipet, urang nyetrika, rekam weh. Tapi tos dilakonan mah ningan teu sagampang kitu. Urang teh kudu milarian angle anu pas, pencahayaan anu pas, kumaha carana menarik penonton supaya betah dinu video urang. Tah pang-pang namah dinu POD-na abi teh. Pajar teh tinggal nareleng we ngobrol. Ari pek teh ningan tos dilakonan mah pabalilut ku nyarita oge. Naon ieu nu kudu diomongkeun teh? Acan di cariosan tatangga. Nanaonan cenah eta meuni kudu di foto-foto di video-video. Heueuh abi teh rek ngajelaskeun abi keur ngonten. Isin keneh abi teh. Da sok sieun keneh sepi penonton. Aya HP urang tinggal heula Tuh da ai kanu HP teh sok kajongjonan. Geus lanjut beberes deui. Pokona mah kitu we baraya ninganannya ngadamel konten keseharian teh teu sagampang anu ditinggal ku urang. Urang tos terjun ka dunia perkontenan mah nanaon ge kudu dipikirkeun supaya menarik audiens. Nya mungkin ayeuna mah abdi ge da masih pemulanya, masih keneh sepi. Tapi mudah-mudahan we kapayuna mah ku urang konsisten, sok daek interaksi ka batur tapi dengan cara sehat. Piraku sugah henteu dugi kagajihan kawas batur. Tambah deui aya tatangga lembur abdi anu tos dugi kagajihan. Tidinya mah pokona mah semangat we. Piraku batur ge bisa urang henteu. Insya Allah lah aya rezekina sugan dinu ngonten, mudah-mudahan mah amin. Tuhnya sambil nyarita mah teu karaos waktu teh ieu beberes oge tos bade rengse. Dicekapkeun heula video ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.